Di antara undang-undang Allah teh nikah. Urang selaku jalma anu beragama Islam kedah mengikuti kana undang-undangna Allah. Lamun urang hirup hayang salamet eta kudu mengikuti undang-undang Allah. Dimulai tiletik sampai kanu gede kudu mengikuti kana undang-undang Allah. Lamun urang ngarasa beragama Islam anu sakumaha dijelaskeun ku ulama dina kitab Sulamut Taufik halaman 3 pami 4. Saurna kieu faslun yajibu ala kullil mukallafina ad-dukhulu fi dinil Islam was-subutu fihi ala dawam. Wajib pikeun jalma anu mukallaf. Saha anu mukallaf? Apakah orang maja? Bisa jadi. Apakah orang citeras? Bisa jadi. Apakah orang cigayeung? Bisa jadi. Jalma anu mukallaf ialah jalma anu umurna lamun lalaki 12 tahun dina kitab Fawaidul Makiyah dicaritakeun, atawa dina umur 15 tahun eta geus kasebut jalma mukallaf, atawa geus ngimpi kaluar cai mani. Mani teh bahasa kitab, lamun bahasa urang nama sperma, lamun bahasa Inggris nama cipeju. Eta Inggris mah jalebur. Lamun awewe di umuran 9 tahun atawa geus ngimpi kaluar cai mani atawa geus kaluar getih haid, cek bahasa kitab. Lamun bahasa urang nama geus kaluar getih men. Lamun cek bahasa kolot baheula nama kaluar kotoran. Lamun cek bahasa Jawara nama si bewok utah getih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Luna maya jaskia goti no hadir mah araraya tapi no ngajawab salam. Sawang solan deui ibu bapa malah mantar ka urang sadayana no ikhlas nu ridho ngajawab kana ieu salam. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa masihan urang babari milik babai rezeki, tur panjang umur, sehat walafiat, dipasihan putra anu soleh terus soleha, tur biasa ibadah kalian ubudiyah ka Allah Subhanahu wa taala. Ya Rabbal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billah. Bismillah. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي ولا رسول بعده. صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم القيامة. أما بعد فقد قال الله تعالى في آياته الكريمة وهو أصدق المقالة: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا. الآية. وقال نبينا محمد صلى الله عليه وسلم النكاح سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني. Faman lam ya'mal bisunnati.
Wa qala aidan min haqqil walid 'alal walad thalathun ay yuhsina ismahu idza wulida wa yu'addibahu idza aqala wa yuzawwijahu idza adraka. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhu wa habibuhul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Ahibba'il kiram, sadatil ulama minal muallimin wal hukama minal hadirin wa zumratal mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat alladhina yahduruna fi hadzal makanil mubarak. Segenap para alim ulama, para kiai, para tokoh masyarakat, para pimpinan majlis talim, para pimpinan pondok pesantren, bil khusus kesepuhan setempat, tehilap ka Abah Rifai, oge kesepuhan anu sanesna, anu tetiasa disebatkeun namina satu persatu, alladzi lam yuzkar asma'uhum ta'ziman wa takriman lahum. Teristimewa anu kusim abdi dihormati Sawahibul Hajat Abah Hamid sekeluargi, oge tagakantun kedua mempelai kersana neng lipah sareng aaji. Urang doakeun pamudah-mudahan ieu kedua pamanten sing didanenkeun panganten anu sakinah mawaddah warahmah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Tehilap jamaah anu hadir di tempat, bapak-bapak, ibu-ibu, santriwan santriwati, para pemuda para pemudi, oge murang kalihna kumna jamaah sadaya anu hadir di tempat anu sami-sami kusim abdi dihormati tur dimulyakeun. Nitis wancin mustahil ingkang mangsa nuludina anu mana takdir teu bisa dipungkir, kadar teu bisa disinglar. Titis tulis ti ajali buratan tilahil mahfudna, menit nu paciwit-ciwit jam nu paantai-antai jeung poe nu pageye-geye, disusul ku minggu nu patunggu-tunggu di teng ku bulan nu panjang-anjang bari dituntun ku taun anu pauntun-untun langkung tibayun. Mangga urang sasarengan muji tasyakur ka Allah anu Maha Ghafur, karena segala puja dan puji total hanyalah milik Allah. Penggenggam di setiap kejadian, penghelas di setiap napas, pengukuh di setiap kalbu, ialah Allah yang telah mempertemukan kita di mahfalah yang penuh berkah ini. Mudah-mudahan pertemuan kita bukan saja menjadikan izinnya, tapi juga mendapatkan ridhonya. Amin ya Allah ya Rabbal. Senandung kerinduan beserta cinta yang amat tajam dalam bingkai salawat beserta salam, pamudah-mudahan salamina dawa dibacakeun, dikucurkeun, dikecerkeun, tur digalantarkeun ka junjunan urang sadayana yang jauh di mata namun selalu dekat di hati, Sayyidil Anbiya, Sayyidil Mursalin, Sayyidil Makhlukat wa Afdalul Wujudat, yakni Habibanal Karim Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hilap ka para keluargina, para sahabatna, tabi'in, tabi'atna, umumna ka urang sadaya selaku umatna, pamudah-mudahan urang sadayana sing kasupkeun kana golongan qaumun alladzina ya'tuna min ba'di yu'minuna bi walam yarani. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Hadirin hadirat rahimakumullah, satrajana sim abdi deraskeun kana carosan sim abdi, deraskeun kana carosan anu parantos dikudrah iradahkeun ka Allah. Langkung ti payun sim abdi nyuhunkeun dihapunten bilih bisi tapi pasti aya cariosan anu tidak memadai anu teu sami sareng bag-bagan ngaji, khususna ka para kesepuhan anu hadir di tempat, manawi calikna sim abdi dipayuneun para jamaah sanes mapatahan bebek ngojay ieu mah anu saukur idkhalus surur ka kadua penganten, oge panginten moal tiasa lila manawi kondisi awakna nuju kirang sehat flu, manawi kerwengi acara di Pandeglang di daerah gunung sami nikahan berhubung can kawin meureunnya pas uhina teu aya nu marende jadi katirisan deh ku ari asup angin meureun kitu meureun mangea. Jadi mudah-mudahan carosan sim abdi kapayuna aya taufik hidayah ti Allah Subhanahu wa taala. Hadirin hadirat rahimakumullah,
Di antara undang-undang Allah teh nikah. Urang selaku jalma anu beragama Islam kedah mengikuti kana undang-undangna Allah. Lamun urang hirup hayang salamet eta kudu mengikuti undang-undang Allah. Dimulai tiletik sampai kanu gede kudu mengikuti kana undang-undang Allah lamun urang ngarasa beragama Islam. Anu sakumaha dijelaskeun ku ulama dina kitab Surah Mutaufik halaman 3 pami 4. Saurna kieu faslun yajibu ala kullil mukallafina ad-dukhulu fi dinil Islam was-subutu fihi ala dawam. Wajib pikeun jalma anu mukallaf. Saha anu mukallaf? Apakah orang maja? Bisa jadi. Apakah orang citeras? Bisa jadi. Apakah orang cigayeung? Bisa jadi. Jalma anu mukallaf ialah jalma anu umurna lamun lalaki 12 tahun dina kitab Fawaidul Makkiyah dicaritakeun, atawa dina umur 15 tahun eta geus kasebut jalma mukallaf, atawa geus ngimpi kaluar cai mani. Mani teh bahasa kitab, lamun bahasa urang nama sperma, lamun bahasa Inggris nama cipeju. Eta Inggris majalah burung. Lamun awewe di umuran 9 tahun atau geus ngimpi kaluar cai mani atau geus kaluar getih haid, cek bahasa kitab. Lamun bahasa urang nama geus kaluar getih men. Lamun cek bahasa kolot baheula nama kaluar kotoran. Lamun cek bahasa Jawara nama si bewok utah getih. Dong tetangga pula kamari balik di Jakarta ngalentuk bedong kota kuda telok. Mang gunawan ngalentuk bae. Kudu be kakak balik di Jakarta terus menang gaji laju balik mau semangka mau jeruk mau apel jeung lain sidabana terus palang datang kali masih bewok utah getih. Terus atuh lajuna masih botak merana. Kabeh merana ku eta mah. Sebab eta mah disebut lagi sungut setan. Kunaon saya disebut sungut setan? Kiai bisa kengser ku setan, pajabat bisa maling ku setan, pamuda daktek ngadu golok gara-gara setan. Iya udah setan. Orang mana bawa setan? Makanya ketika jalma geus katakluk mukallaf geus limbaan balik eta wajib jeung pasti kudu mengikuti kana syariat Islam. Makana ialah diantarana syariat Islam teh nikah anu mana cek Kanjeng Nabi ketika orang rek ngalakonan hiji perkara diantarana nikah terutama ka para pemuda anu tacan nikah oge khususna ka panganten anyar ieu ketika orang rek ngalaksanakeun hiji perkara cek Kanjeng Nabi yahtajul amal bi arba'ati asya'a. Ketika orang ngahijikeun hiji pagawean eta orang kudu apal kana hiji perkara diantarana al ilmu qabla bad'ihi. Ketika orang rek ngalaksanakeun akad pernikahan orang kudu nyaho heula kana asal muasalna ieu ngaranna nikah. Orang kudu nyaho kana ilmuna nikah. Orang kudu nyaho kana bag-bagan rumah tangga, naon napakah batin, naon napakah zahir. Makana ka para pemuda ulah waka nararika lamun orang can siap nganapkahan pamajikan, terutama batin. Pamajikan teu bisa salat tanggung jawab salaki, pamajikan teu bisa ngalawuh tanggung jawab salakina, pamajikan teu bisa usoli tanggung jawab salakina. Makana berat sebagai orang kalau mau jadi salaki dikeun urusan pamajikan. Kartos. Makana diantarana napakah batin teh eta diantarana bikin pitanggung jawaban urang di akhirat. Naon anu disebut napakah dohir, nu disebut napakah dohir gemblang nama urang kudu bisa nganapkahan kanu ngajadi pamajikan. Urang kudu bisa mere emam kanu pamajikan. Sebenarnya mah lamun keur ngomongkeun hukum, lamun keur ngomongkeun hukum dina bag-bagan rumah tangga nu ngepel salaki, nu ngubah piring salaki, nu ngasuh anak nu sehan, nu moe pare model-model tuh pak duit tidak duit emang ge napakah bayar rumah ibu-ibu omongan nama duit
kajen teh ditinggalkeun salaki sapoe nu penting salaki ninggalkeun da ibu lamun ditinggalkeun ku salaki ka Mekah 3 tahun tapi dibere duit 50 juta milih duitna apa milih ditinggalkeun duit itu makanya kuari mah ibu-ibu mah kadang mau hargaan mending kena milih duit dibanding tuh dengar pak milih duit sedangkan mau hargaan orang mah makanya ialah diantarana anu pertama nikah teh orang kudu boga tujuan anu pertama aya 4 perkara cek tadi teh anu kahiji urang kudu nyaho kana ilmuna singkat bae nu kadua nyaeta ketika orang rek ngalaksanakeun hiji perkara lain ku karena nikah bae wasaniyatu an-niyatu fi mabda'ihi ketika orang rek ngalaksanakeun hiji perkara katakan hiji perkara nikah eta orang kudu ngabaguskeun niat urang ya sahageun nami pawaji salaki data aji ya bikin aji ketika orang rek ngalaksanakeun bahtera rumah tangga orang kudu ngabaguskeun niat orang sebagai hamba anu ngalaksanakeun sunnah rasul niatan ibadah ka Gusti Allah sebab laku lampah anu dilakonan saparentosna nikah eta berlipat-lipat ganda pahalana makana pikeun ali ketika urang ngalaksanakeun pernikahan hiji niat urang sing pageuh hayang ngalakukeun jeung hayang ngalaksanakeun sunnah Allah jeung hayang ngabahagiakeun pamajikan sebab ketika orang rumah tangga ngabahagiakeun pamajikan nu pertama bakal dicembongkeun di alam dunia nyaeta milik rezeki urang moal bakal murah moal bakal leungit moal bakal eueuh makana ketika orang waktu lewah mah boga duit sekian dikekepan ke orang tapi ketika orang geus rumah tangga mah duit dikeun ka pamajikan nu ieu jeung jatah masak nu ieu jeung jatah nyalinan per bulana makana niatna sing hade sebab kapungkur di zaman Kanjeng Nabi Yusa alaihi salam Kanjeng Nabi Yusa teh nya nabi nya rasul tapi tekasupkeun kana nabi anu 25 ieu rek riwayat Kanjeng Nabi Yusa reng ciri bahwa niatna bagus di zaman Kanjeng Nabi Yusa aya jalma soleh jeung jalma solehah nikah katakan kuari mah santri jeung santriat kawin ketika saparatosna kawin eta Kanjeng Nabi Yusa menang wahyu ti Gusti Allah cek Allah ka Kanjeng Nabi Yusa Yusa kamari aya jelma soleh jeung jelma solehah nikah ku aing eta kedua mempelai rek dibere umur 80 tahun lamun kuari eta kedua mempelai nikah umurna 25 tahun berarti sesa umurna 55 tahun katakan 50 tahun tah dina 25 tahun jeung 25 tahun lamun dibagi 2 jadi 50 tahun tah eta ku aing Yusa kedua mempelai 25 tahun dibere beunghar 25 tahun dibere miskin titah milih rek beunghar awal apa miskin panderi apa rek miskin awal apa rek beunghar panderi kita pilih nuhun Gusti cek Kanjeng Nabi Yusa datang ka isukna Kanjeng Nabi Yusa dongkap ke kedua mempelai teh Assalamualaikum waalaikumsalam Kanjeng aya naon dongkap ka sumpik abdi cek Kanjeng Nabi Yusa jang sanyanyana abdi dongkap ka dieu bade nyampaikan wahyu di Gusti Allah anu pertama Gusti Allah nyarios ka abdi anjeun teh duaan dibere umurna ku Allah 80 tahun lamun kuari nikah di umur 25 tahun berarti sisa umur anjeun 55 tahun deui katakan 50 tahun tah dina 25 tahun dibagi 2 25 tahun miskin 25 tahun beunghar cek Gusti Allah aranjeun teh hayang beunghar awal apa miskin panderi teu janten masalah apa hayang beunghar awal miskin panderi kumaha jawaban eta salaki
berhubung soleh ngajawab lagi ya, duh kanjeng ieu mah abdi kedah musyawarah heula sareng istri. Tah ilah di antara suami anu sangat luar biasa boga pangkat soleh pakana ya kapanganten ketika orang boga hiji masalah, boga hiji kalakuan, boga hiji pertanyaan, orang kuarimah boga pamajikan ndek leutik ndek gede musyawarahkeun kanu ngajadi pamajikan. Makana setelah eta kedua mempelai musyawarah cek salakina teh neng kumaha jadi mantos kudrah iradahna Allah bahwa umur orang teh 50 tahun deui. Tah saur Kanjeng Nabi Yusuf ge urang rek milih apakah orang beunghar awal apa miskin panderi, apa miskin awal apa beunghar panderi. Kumaha jawab pamajikana? Cek pamajikana ari menurut aa kumaha tuh itu mau maneh itu dong orang melaju mau maneh bae bener tuh Bu. Nah makanya cek salakina ari menurut aa mah kieu orang mending milih miskin awal beunghar panderi. Kunaon kitu sebab lamun orang miskin awal orang puasa kuat keneh, orang ngaji kuat keneh, orang dagang kuat keneh, orang lelumpangan kuat keneh. Sanajan orang miskin awal kurang pakai ibadah, kurang pakai pengajian mingguan, kurang pakai tolak ilmu. Sanajan kasabeh jeung peribahasa kuat keneh, tandur kuat keneh, ngalektor kuat keneh, macul kuat keneh, neng lumat di maculna kuat keneh. Oh gitu tak engke orang terakhir tinggal ngetakeun hasil. Oh tapi menurut neng kumaha? Menurut neng mah kieu mending beunghar keur awal miskin geus kolot. Sebab orang beunghar keur awal mah ngadahar jengkol kuat keneh, ngadahar kadu ngan teu cangkang-cangkangna doang, ngadahar salak ngarauk-rauk. Kurang eta duit keur ngorang keneh mah kurang sumbangkeun ka yatim piatu, kurang jamu jalma anu jompo, kurang bangun majlis taklim pikeun ka kiai anu butuh kana pondokeun. Tah engke urang geus kolot henteu kudu mikiran barang dunia, urang fokus ubudiyah ka Allah, urang teu mikiran pakaian nu dianu, urang teu mikiran ieu anu dianu, cukup urang ibadah ka Allah. Cek salakina ari kitu mah berarti asup keneh kana saranti neng. Tah barang ka isukna dongkap ka Kanjeng Nabi Yusuf cek eta si salakina teh Kanjeng hapunten abdi saparantosna musyawarah kami milih bahwa kami milih beunghar keur ngora engke kolot miskin. Mohon saparantosna kos kitu Kanjeng Nabi Yusuf tawajuh ka Gusti Allah, munajat ka Gusti Allah. Gusti bahwa ieu kedua mempelai teh milih beunghar keur ngora miskin pandai. Kumaha jawaban Allah? Yusuf aing teh pangeran, aing nyaho kana gretesna manusia, sebab aing anu nyieun makhluk, hatena aing nu nyieun, pikirana aing nu nyieun, sungutna aing nu nyieun. Bedakeun ku sia Yusuf ke kedua mempelai nu karek nikah tadi bahwa manehanana ku aing rek dibere umur 25 tahun beunghar, 25 tahun beunghar Allah miskinan, sebab niatna hade rek ngabela agama aing. Alhamdulillah. Iyalah salah satu gambaran pikir orang ieu bikin panganten anyar ketika orang niatna bener hayang ngabahagiakeun pamajikan, hayang nyieun mahligai rumah tangga anu harmonis supaya rumah tangga seiya sekata senada seirama, ringan sama dijinjing, berat sama dipikul, terapung sama-sama basah. Tah orang kudu boga tetegenan ketika orang ngalaksanakeun rumah tangga, orang kumaha carana supaya rumah tangga orang ngeunah, rapi, adem, bisa ibadah ke Allah Subhanahu. Sebab lamun ketika orang ngomongkeun rombongan rumah tangga
sebenarnya mah anu nyieun panyakit dina rumah tangga teh ngan saukur urang-urang keneh. Lalakina mau maneh pamajikana cerewet deureun. Cuma eta doang. Tapi ketika orang sebagai imam, orang sebagai raja, ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Orang sebagai raja sebenarnya mah orang lain tuh bisa ngurusan pamajikan, lain pamajikan orang anu teu nurut, lain pamajikan orang nu teu rumasa, tapi orang anu tuh bisa ngadidik anu menjadi pamajikan. Sebab pamajikan diciptakeuna tina tulang rusuk anu bengkok. Ketika orang hayang ngaluruskeun tulang rusuk moal bisa sekaligus, tapi dengan lalaunan. Begitu pula pamajikan. Pamajikan mah orangna perasa, pamajikan mah gampang nyeri hate, telaku dibentak seeutik geh laju bae nyeri hate, bener tuh Bu. Laju bae nyeri hate pamajikan mah. Makana hiji, ketika orang tuh bisa ngabahagiakeun pamajikan ku harta, bahagiakeun pamajikan ku bahasa. Bahasa mah teu kudu meuli, bahasa mah teu kudu ngarental. Urang teu boga duit, tapi urang boga sumut anu bisa ngabahagiakeun pamajikan. Kadang kan urang mah rumah tangga panggih jeung pamajikan di ruang tamu ka dapur panggih kuat nanya-nanya acan, padahal mah tinggal nanya doang. Neng ka mana? Nanya supaya rumah tangga urang teh harmonis. Sebab Kanjeng Nabi nu ngajaran ka urang, Kanjeng Nabi manggil kanu ngajar pamajikan ya Humairah, ngeunah karengeuna. Tuh, ari goreng urang malain Pak. Awal-awal lama neng boga anak kahiji dipanggilna bunda, boga anak betilu manggilna Mas ya. Itu makana ketika orang teu boga harta bahagiakeun pamajikan ku bahasa. Abdi kapungkur waktos ngobong di Pandeglang manggihan hiji aki-aki, mun teu lepat eta aki-aki umurna 70 tahun, nini-ninina umuran 67 tahun. Kalarasan eta si aki-aki rajin jamaah tiap waktuna. Abdi ditawaran ngopi heula cenah karompo kasep. Ceuk aki-aki lain cek heula nya kasepna, emang kasep ieu meureun cek kabogona mah. Tah, ketika abdi karompokna, cek si aki-aki ngomong kieu, sayang, ieu aya tamu ieu mang santri, coba candakeun kopi ge sayang. Cek aki-aki, manggilna saya. Jo cek ngene teh, muhun sayang gin dicandakeun. Tah, jadinya mulai cek heula ieu aki-aki geus peot ge kana pamajikanna manggilna sayang bae. Enggalannya sayang, kopina tong amis-amis. Muhun sayang. Makin penasaran cek ulat ya, bang abah mah masya Allah ku harmonis ya. Abah entos gaduh incuk entos, tapi abah mah ikut harmonis jasa jeung pamajikan, padahal geus kolot manggilna kot romantis, kot manggilna ikut sayang. Kumaha jawab aki-aki, sebenarnya mah lain romantis acan, ai poho ngaranna orang poho ngaranna. Makana ketika orang kembali tu bisa ngabahagiakeun pamajikan ku harta, bahagiakeun pamajikan ku bahasa. Ya, orang lamun hayang boga pahala anu ngajadi pamajikan, pamajikan unggal poe tiap ganti baju alam kurang. Osok ibu di alam unggal poe. Anu padahal lalaki anu egois ngomongkeun kieu cek salakina siapa lamun ondangan begelis, tapi lamun jeung aing begoreng. Padahal mah lamun kurang dibumbui pamajikan. Neng lamun kerjeng aa mah duaan, lamun dangdang gitu doang baheula geulis doang. Yakin eta leuleus pamajikan. Heueuh, ai kuari mah lain pan cuek bae rek make naon ge. Jajal ti isuk. Lamun pamajikan rek pangajian ku urang alam pokona mah. Orang jam 7 kadang pan ibu-ibu melamun pengajian riuh segala pindah karena beungeut geus hejo geus pink make bola kasih segala kana pintu. Kadang lamun isuk-isuk di jam 7 keneh pan ibu-ibu mah geus dandan salaki mah pot ributkeun kopi-kopi aja kot ngadekul beda hareupeun ieu mah bari ngopi
Ayam ngopi pamajikan mah coba apa jadikan kopi iya mah sorangan juga belum cokor gitu ari mama kernaon gitu ker di kamar kernaon atau kau di penaon gitu kayak minggu pan kau di pengajian dia burung lagi burung apa nyek kopi sorangan atau nyian pak coba lagi bisa meren eta aya termos na dirinya aya tadi na meja gelas tadi na rak gula na dirinya kopi na dirinya lamun kopi na ulah keruk bae banget bapak kuy patah dikeruk banget ieu ujung nama pamajikan kusalaki na nyieun pamajikan tetep bae dandan pamajikan lamun geus dandan halis bae 15 menit petot saeutik dihapus deui ieu deui lipen 10 menit kadang lamun dandan di jam 7 sampai jam 9 salaki nama geus piak setengah bungkus rokok dandan mancan keneh bantah ketika pamajikan keluar endeuh ngaji alam gorang kurang manohara reka mana ieu manohara ku geulis-geulis deui disamemeh urang kawin sampai kuari neng ieu lamun make baju nu ieu make gamis nu ieu lah nu dipake beuneng kuari geulisna pohara kakak mah bogona gitu angker pertama kali nempon neng yakin eta Pak pamajikan moal saling-saling saminggu bajuna eta bae gitu ieu mah lain Pak pamajikan make baju hejo keluar sia di jam 7 dandan ngancau keur make baju hejo doang ganti ngisin-ngisin aing bae make baju hejo doang bocor seprit bae paras aing mah eta ibu digitukeun ku pamajikan nyeri teu Bu nyeri Pak makana orang ketika teu bisa ngabahagiakeun pamajikan ku harta bahagiakeun pamajikan ku bahasa leumpang pan pamajikan uga ieu meuleut kan urang leumpang pamajikan meunang sapoe lekah balik deui Kak naon deui cik salakina ieu pan pengajian heeh ieu mah lain kita terus tadi kula nyeusehan menang meureun 2 ember mah terus can dipoekeun Kak laju sia ditain henteu ieu mangan ngingetan kula teu ngaji ya Kakak teu bisa manggahan ka kula wayah nanya kula mah ngingetan ujungna mah salaki nu maekeun pakean pamajikan mah jongjon bang ngajian halus burung siapa nu kitu bae buat teu bisa leumpang pamajikan iget meunang sepoe lekah balik deui ari kitu balik deui kunaon kitu sia sareutik kieu bogoh Kak eta nu ngaran pamajikan teh pan Kakak teu bisa ngelumuan ieu pan cek kiai ge eta kan tugas Kakak nganapkahan pamajikan mere ilmu ka pamajikan tapi lamun teu bisa mere ilmu pikeun ka kiai supaya pamajikan ngaji terus tah eta pan kiai urang izin ka lamun geupat bae mah terus kudu ngamplop Kak kudu mere cenah ge sok aya nu ngangsongkeun baskom teh ibu-ibu mah seberaha 50.000 Kak nu bener 50.000 50.000 dibere ku salakina datang pamajikan pertanyaan datang pamajikan ka majlis talim ngadengekeun apa ngobrol ngadengekeun ngan sabari ngobrol babaturan tetangga dari itu mah masna doang beda eta mah doang nya karena karang balik kamari geus mas kuari keur mahal doang ajar keneh tambah ibu gua doang tapi teu nyaho sih ngadengnya mah eta doang geus ngajual taneuh doang itu beujing kitu ibu-ibu mah kadang abdi pernah ngabandungan pun guru ngabahas bang-bangan sifat kitab Sifatus Saja kalau resan guru nuju keluar cenah Den tuh ibu-ibu panggahan heula itu teu bisa bi geus sabi-sabisa bae teu rukun wudu tanaon magahan abdi mah khusyuk baca kitab ibu-ibu martis jambu di luar majlis ibu-ibu eta balik Pak ibu-ibu mah datang ka imahna Assalamualaikum cek salakina saha eta ngurus salam Assalamualaikum saha eta datangnya barang diintip dina kaca nu edan datang jauh pamajikan Kak kula jauh-jauh geus pengajian balik pengajian buat disebut nu edan ku tega kakak tega teh atuh sia ji aing geus mah capek dijieunkeun kopi tah poekeun pakean nyadi penta duit ku sia
datang assalamualaikum aing kena datang di nyaho assalamualaikum teu make wau ieu mah assalamualaikum hayang geus na ulah cara apa paranas dipalangkeun langsung yo barang geus dibalangkeun kayaknya ada saruti ieu gitu aing geus kagok capek ieu yen kopi sorangan moekeun pakaian sorangan teu dahar-dahar acan aing nunggueun sia doang saruti hayangnya ho ieu sia tadi ngaji naon saruti cek si saruti ya teh nyaho buka ibu-ibu na ngobrol bae tuh pan sia mah henteu nu kadenge ku sia naon nu kadenge ku kulama purudul gitu ka cenah horenge kiai ngabahas purudul wudu isidatun fardu wudu aya geun cek salakina sia leumpang di jam 7 balik jam 12 kan menang purudul doang minta duit maka ini sia 50.000 kan menang purudul doang bagian ditanyakan masih aku aing ka kiai cenah ge mere duit 50.000 di pulangan deui 48.000 berarti ngadu 2.000 berarti heuh geus buruk kae gitu mah heuh tah tidinya urang kara mere bahasa anu pamajikan geus neng geura masak ketika pamajikan masak pasakana asin pasakana teu eunah ulah laju ngegas mah sebab pamajikan kadang capek pamajikan ngurusan anak ngepel itu jeung sajabana puguh urang teu bisa ngabahagiakeun ku finansial urang teu bisa ngabahagiakeun ku duit bahagiakeun pamajikan ku bahasa ketika pamajikan salah urang ngasaan sayurna asin teuing hakeun kurang pamajikan neng geulis bager ka dieu ge aya naon tutumbenan ieu manggil lakot make geulis segala macem neng bisi mah makasih doang ieu lain ka dieu ge mah bogo ge sono dahar keur zaman papangan teh teh sapiring berdua hayang siring suapan teh tapi ada nu nyoban neng ya disuapkeun kurang disesakeun kurang sayur nu asin teh oke karasa ieu jeung pamajikan ya ieu mah asin mohon bogo ge neng emang neng meser uyah di mana di kidul apa di kaler bogo di kidul heuh engke mah di kaler nya meserna jadi kidul mah asin heuh kudu aya kitu mah ku neng dicayan sagayung asin kene 2 gayung asin kene saember karak deui atuh sayur muncung alabatan bapak sok teh kuat alame kurang jeung pamajikan atuh ieu mah kana cai lios ne boneka cantik dari India buku rasa heuti caina santimba tah tapi ketika urang ngadahar pamajikan masak sayur asin langsung kurang dipaeudon neng tadi dia ayeuna ieu sia masak sayur make uyah apa make leho ku asin-asin teuing eta pamajikan nyeri pak nyeri geus mah capek dipaeudon ku urang makana hikmahna ieu dina acara walimatul ursi ieu urang jaga bahasa anu ngajarin pamajikan teu kudu loba hikmah anu dipetik khususna pikeun lalaki heula ieu lamun urang rumah tangga hayang repeh rapi sakinah mawaddah warahmah rumah tangga anu harmonis bahagiakeun pamajikan ku bahasa eta bae jadikeun ilmu urang bahagiakeun pamajikan ku bahasa nya ingatkeun bahagiakeun pamajikan ku bahasa ketika orang teu bisa ngabahagiakeun pamajikan ku harta bahagiakeun pamajikan ku harta tah ku ayeuna kitu berhubung abina geus teu kuat batuk nahanan batuk kita di kene oge can leuwih gemblang nama guru urang Kiai Badruddin anu ti Ciparasi sakitu anu kapihaturna ieu mah anu saukur itu khalus surur ieu ngan maksakeun padahal mah awak mah geus euyeugan bae ieu jadi doang rieu sirah kitu mucek jelema teh mah kadalon kitu nya doakeun supaya abdi engkang sehat. Oke, mudah-mudahan orang sekali didoakeun ieu kedua mempelai Neng Lipa sareng Aji mudah-mudahan dijantenkeun rumah tanggina anu rumah tanggi ibarat Nabi Yusuf sareng Siti Zulaikha sareng terutami rumah tanggina sing ibarat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sakitu anu kapihatur kurang lebihna nyuwun diapunten al'afu minkum assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.